Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komennya. Baraya Cakra, parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Rudi kapaksa kudu nyarita anu saperti kitu ka Boni. Sabab manehna memang geus boga gamaran. Kangaranan minta bantuan ka Endang Kampak tang tue kudu siap duit. Sabab mun henteu boga bakal mah Endang Kampak geus tangtu moal daekeun ngalaksanakeun karep jeung kahayangna. Nyaeta karep jeung kahayangna Rudi dina waktuna ngalakukeun tindakan kadipatea. Ningali Boni ngahulang siga anu bingungeun. Rudi harita terus nyarita deui. Wayahna Bon. Saya minta pengertian ente we ya Bon. Duh. Lamun nepikeun ka langsung dipake mayar pinjaman ka ente mah ya paling nyesa teh keur kebutuhan saya sehari-hari sih Bon. Sudah jelas. Kan kebutuhan anu jadi kolot. Iya bapak saya anu keur berobat jalan mah moal kabiayaan singana teh Bon. Ya tapi saya juga keur butuh Rud, aslina saya oge. Pan apa sorangan tabungan hampir dihabiskeun, diambil semua. Terus saya kan kasbon kenulungan Rudi teh. Engke pas gajian pasti saya bakal dipotong ku pihak kantor. Berat kasayana oge ari kitu mah Rud. Bener. Wah, ulah kitu atuh Bon. Selain kapren wae ente teh. Sing karunya wae ka saya. Geus we atuh kieu nya kieu. Boni ngomong ka Dipa. Maksud saya teh ente minta tolong ka Dipa pinjam heula sejumlah uang nu dipinjam ku saya. Tah gajihan bulan hareup mah bapak saya ge geus henteu berobat jalan di pasir oge. Tah dibayar lunas ku saya oge. Paribasana bea kabeh oge teu naon ke saya mah. Mending keneh kitu cek saya mah nya Bon nya. Hayangnya we diuji pan ka ente geus ngomong kitu. Mun aya naon ngomong ka manehna. Gitu kan cek saya mah. Solusi anu tepat mah Bon nya. Boni ngahulang deui siga anu keur mikir. Inget deui kana obrolan jeung Dipa, kangaranan jeung babaturan mah memang kudu silih bantu jeung silih tulungan. Mikirkeun kayaan Rudi anu memang butuh keur biaya berobat jalan anu jadi bapakna. Harita Boni jadi kabayangkeun mun manehna aya di posisi Rudi, tangtu seperti kitu. Tangtu manehna oge moal bisa moal bina bakal seperti halna Rudi. Puguh keur Boni henteu ieuh nyahoeun mun Rudi ngan sakadar ngarekat carita malar dipercaya. Ngajual ngaranjeng kasusah kolot anu sok padahal duit meunang nginjem teh dipake keur maksud hasud niat deleka ka Dipa. Ningali kayaan Boni harita masih keneh ngahuleung, harita can cumarita. Harita Rudi terus cerita deui. Ya tolong pengertian anak si Bon. Sekali ini saja bulan depan mah cek saya oge keur mah lah. Beak oge uang gajina tina naon lah ke saya mah. Nu penting bulan ieu ya Bon. Saya keur kapepet pisan Bon, bener aslina. Bapak saya bisa terus ampa atau malah bisa lebih berat kondisi kesehatanna Bon. Teu bisa terus berobat mah ya parah. Jelas menepikeun ka kitu bisa terus dirawat deui geus teu kairong biayana ti mana atuh Bon. Jadi cek saya ge ente bari nungguan gajihan bulan depan. Udah we lah pinjam ka Dipa. Sapirah ku teu bisa nulungan Dipa. Ka ente pan udah bicara mun aya naon ngobrol cenah ka Dipa. Anu matak cobaan cek saya mah Bon.
Boni akhirna mah jadi LDR. Kapaksa manehna nya tujuan karena carita Rudi. Harita Boni narik napas panjang terus carita di Karudi. Ya, oke cenah naon Rud. Tapi bulan depan mah kudu tepat janji nyarudnya. Sabenerna lain keur kaperluan bapak didinya mah nya moal kieu sigana mah lah. Da saoge loba pisan kaperluan. Saya mau lurungan Rud. Ngan saya jadi ingat kena ceritaan Kang Dipa gitu. Jeung babaturan memang kudu saling bantu, saling tulungan. Komo ieu mah keur kaperluan berobat jalan. Bapak ente gitu. Oke, terima kasih pengertian abonnya. Terima kasih. Yang jelas gajian bulan depan mah ya saya geus moal boga beban deui kawas ayeuna si Bon. Geus beres gajian bulan depan mah maksud saya teh beres dina harti bapak saya geus pulih kasehatanna. Terus sudah tidak perlu berobat jalan lagi gitu Bon. Rudi nyarita kitu teh lantaran geus boga ijiran karep jeung pamaksudanana anu boga maksud hasud niat teu ka Dipa teh pasti geus beres. Kitu nate sabab nang kampak kawilang sok gerak cepat dina ngalakukeun tindakanana. Geus meunang kapastian anu saperti kitu mah Rudi terus pamitan balik. Sanajan hate mah masih keneh hanyelu bah jompang anu saukur nguras duitna wungkul ka Rudi. Tapi ke Rudi jadi boga harapan anyar. Rencana gorengna tang teu bakal laksana sabab nang kampak geus jangupan pikeun ngalaksanakeun parentah atawa karep jeung kahayang manehna. Kangararan hate jeung pikiran geus kalimpudan ku sirik pidik jail kaniaya ka sasama. Harita Rudi geus teu inget kana dosa. Puguh manehna keur kapangaruhan ku nafsu setan anu penting karep jeung pamaksudanana bisa laksana jadi kenyataan. Dina poe isukna kira tabu salapan Solihin geus datang di ka imahna Pasugandi. Malah datang nate ayeuna mah bari barang bawa kueh kaleng jeung jeruk Garut sagarupa. Maksudna mah keur boroeun barudak anakna Tuti meureunan. Kadatanganna harita dibagiakeun ku Pasugandi jeung Ibu Sulastri ka Tuti. Sangeusna silih bagiakeun sakumaha mistina harita Solihin mikeun babawaanana ka Tuti bari nyarita. Ieu bisi keur barudak Tut. Sawios atuh teu kedah ngarepotkeun Kang. Cek Tuti bari terus narima babawaan nu diasongkeun ku Solihin. Teu sidang ngarepotkeun Tut. Punten we ye ka Bapak sareng ka Ibu. Abdi tos narjo deui we dongkap ka dieu Bu. Ibu Sulastri anu harita ngajawab dibarengan ku pasemon anu hegal marahmai. Nya henteu sawios-wios atuh Aden. Yang Ibu mah nuhun we nu aya. Hatosna Den Solihin teh terus nganggap anu sanes ka keluarga Ibu. Malihan tadi geus diobrolkeun sareng Bapak ngeunaan obrolan Aden sareng pun anak Tuti waktu ninggalan warung nasi teh ya. Pasugandi milu nyambungan kana caritaan anu jadi pamajikanana. Muhun Tuti ge ngobrolkeun ka Bapak oge. Den Solihin mah aya maksud bade muhun langkung diagengan bangunanana. Supados luasa sareng tiasa langkung seueur. Lampung anu ngadontar ruang. Namun nyata da Bapak teh mung nyeta kitu teh ya. Bapak henteu wantun ngobrolna kanu kagungan eta tanah atana pilahan. Ari henteu nyepeng artos mah kitu Den. Tuti datang ngangeuy baki leutik mairan cai enteh dina gelas jeung goreng pisang. Anu saterusna disimpen dina luhur meja di hareupeun Solihin bari terus nyarita. Atuh lumayan Kang. Punten wae teh gaduh anu sae di dieu mah Kang. Mohon teu naon Tut. Non pisan. Padahal kan wae atuh da sanes tamu. Ceuk Solihin neukeup antep ka Tuti. Titeupan anu ngandung rasa kadeudeuh. Tuti terus diuk dina kursi kosong milu ngariung ngobrol. Solihin harita cumarita. Nu disaurkeun ku Bapa name henteu lepat Pak. Malihan abdi mah tadi bari ngabujeng ka dieu teh bari sakantenan. Milarian tempat anu strategis gitu Pak.
Abdi mah gaduh emutan teh ulah pameng lah. Upami tos mendakan tempat anu pas mah mending tos be urang muka rumah makan sakan tenanya panye. Anu ngelola nama ya tiasa ibu sareng tuti. Anu kaetang tos aya pengalaman. Ya paling henteu tiasa semi rumah makan lah. Kitu rencana abdi mah Bu. Ari Aden, kumaha ya teh atuh bade? Ti mana modalna Ari Aden? Warung nasi nu ayeuna di leukeunna ku ibu sang tuti ge sasatos ampir-ampiran bade riren Aden. Mohon da kitu atuh geuningan ari di Pilmuran mah. Sok rajieun we aya anu namut mah. Ari henteu di pasihan namut, betah sapira aku da kaitang tatangga anu caket Den. Kabandongan ku titi oge nya. Ibu Sulasi ngareret ka tuti, anu direret ungeut bari tos ngawalon. Laras kitu Kang. Can tanya kitu teh ya. Teh can pabeli sareng kabutuhan sadidinten. Mohon da anu namina ditambutkeun mah kedah aya cadangan modal Kang. Solihin ngabagikeun panentepna ka sakur anu aya di dinya terus naik deui. Memang ku abdi ge tiasa kahartos. Upami bapak sareng ibu kitu dituti anu janten bahan emutan mah kantosna oge permodalan. Namun anu kaalaman ku abdi mah justru eta masalah permodalan mah nomor 2. Nomor 1 mah lokasi atanapi tempat heula Pak Bu. Margi upami tos menakan tempat anu strategis mohon anu ngepas teh. Masalah modal mah tiasa nuturkeun lah. Punten sanes bade nyemongkeun diri. Abdi sangam ngupayakeun masalah permodalan mah. Anu paling penting tekad hoyong maju. Margi sanaos tos aya lokasi atanapi tempat, upami henteu ditunjang ku tekad anu kuat mah, bade usaha naon bae oge, ngantos moal maju malah tiasa bangkrut Bu, Pak. Ibu Sulasi gancang nyambungan kana caritana Solihin. Laras kitu Aden, nya ari ibu sareng tuti mah jelas ari tekad mah tos jelas teu kedah ditaros deui Aden. Mohon da moal teras bertahan dugikeun ka ayeuna ari henteu gaduh tekad anu kuat mah. Ayeuna Den Solihin kagungan emutan saperti kitu nya ibu mah sareng bapak kitu deui pun anak tuti. Nya bingah we anu aya mari bakal aya anu ngabantos dina masalah permodalan. Kitu geuningan tah Pak rencana Den Solihin teh. Nyari bapak mah kalintang nuhun. Bakal dibantos kanggo ngembangkeun usaha Den. Anu kangtosna oge Den Solihin mah tos langkung paham. Sareng pengalaman dina bidang usaha mah. Bapak jangan bujang. Ada bujur bapak teh. Punten Den ieu deuh. Punten lah basa keluarga oge hoyong sukses dina bidang usaha teh Den. Namawi abdi aya maksa dieu teh upami kawidian mah bade ngajakan tuti surupe milih tempat anu strategis Pak. Sok atuh rencangan gitu eta Den Solihin tut. Nya pan rek ngelola usaha oge urang. Jadi tuti oge kudu bari diajar dengan tempat anu strategis teh tut. Anu bakalan kajojo ku tamu nu datang adon marakan. Sok disalin heula ka itu tuti. Pasugan ge sarua harita milu ngarojong kana carita menjadi pamajikan. Bener tut. Sok rencangan Den Solihin lah. Apaan keur kapentingan urang oge eta teh. Kangaranan jadi kolot nyarita saperti kitu dihareupeun Solihin puguh we keur tuti mah jadi bingungeun nolakna. Sanajan rada teu purun ari hate mah. Kapaksa tuti harita nyarita bari neuteup ka Solihin. Padahal engke dewe atuh Kang. Bilih ngaganggu ka mohon da apan kagungan kasibukan panginten Kang Solihin oge. Justru akang dinten ieu rada salse ieu teh tut. Malah hari akang mah sabenerna henteu kudu tiap hari datang ge teu naon. Pan aya dulu akang anu ngawakilan. Kadang-kadang Kang Solihin mah 2 hari ya controlling we lah ngecek keluar. Maksudnya ngecek keluar masukna barang gitu tut. Ibu Sulasi gancang nyarita deui ditujukeun ka tuti. Ya nuhun we atuh ari nuju nyase mah Aden.
Nya sok atutut rencangan Den Solihin. Kan we barudak mangke mun baraek di sakola bagian ibu. Bet ieu akhirna oge apaan pengacara nyaita pengangguran nu teu boga acara. Jadi bisa merhatikan anu jadi incuna kitu Aden. Tuti akhirna mah henteu bisa ngadebat kana caritaan kolotna. Geus kitu mah Solihin jeung Tuti terus arindit. Bari merhatikan Solihin jeung Tuti anu laleumpang kaluar ti pakarangan imah. Harita Ibu Sulastri nyarita ditujukeun ka salakina. Ibu mah geus langsung copek kana hate teh Pak. Sanajan can panggih tapi asa geus loma. Jeung nali ka Bandungan ku urang, eta Solihin teh bener-bener merhatikeun ka keluarga urang, Pak. Endah ieu mah, Pak. Maka jeung hayang ngagedian kagiatan usaha urang sagarupa. Ai, amboy. Cek ibu mah geus tong dililakeun deui ieu mah, Pak. Pamikiran Bapak ge sarua, Bu. Nya darek nyangan nu kumaha deui atuh. Apaan geus di ka Bandungan, Solihin hayang ngajejehkeun ka keluarga urang. Nilai kana kaayaan seperti kitu Bapak oge boga kayakinan. Bakal nyaheun ka barudak oge ta Solihin teh. Jadi urang geus waktuna ieu mah ngajakan ngobrol sarta mere pengertian ka Tuti. Nya da geus lain bujang jeung lanjang ieu mah. Jadi teu kudu hubungan lila cek Bapak mah. Aya istilah bobogohan nya da lain bujang jeung parawan atuh. Jadi leuwih gancang diresmikeun bakal leuwih hade. Kitu ari kahayang Bapak mah. Satuju ibu oge Pak. Bener cek daya Pak. Urang salaku anu jadi kolot lain ngandung harti rek ngaturkan kahirupan anu jadi anak. Ngan kawilang wajar jeung sakuduna mun mere pengertian jeung dorongan ka Tuti supaya gancang nantukeun sikapna. Nya dari ngarepkeun bisa ngahiji ngalaki rabi jeung Dipa mah. Sanajan nepi ka iraha oge rek bisa laksana kumaha Pak. Da sidik apanan Dipa oge boga kulawarga. Atuh lilis pamajikanana Dipa geus bisa dipasikeun da moal ridueun salakina kudu boga di pamajikan mah. Nyari urang mah kali poin eta we nu kudu diomongkeun ka Tuti mah. Jeung rek naon lila-lila rarandaan gitu. Ari geus sidik aya nu minat jeung bakal nyaah mah. Da ari anu jadi naon teh da ari anu jadi anak pagih jeung kasenangan mah kolot oge melu senang gitu. Untuk kawas ayeuna apan urang dengan bati karunya we ningali nu jadi incu. Kitu deui ningali Tuti. Da pasti ari hate mah hayang boga rumah tangga anu normal kawas anu sejen. Nya engke sore mah geus nyase. Urang ngobrol we Tuti, urang ajak ngobrol Tutina. Da geus sidik jelasku urang ge ka Bandungan. Eta Den Solihin sakitu merhatikeun ka keluarga urang geuning Pak. Nepikeun ka boga maksud hayang ngajejeukeun usaha muka rumah makan sagarupa. Sanu nyaho geus boga rumah makan mah ya kahirupan urang teh jadi menyat Pak. Aya paribasa maut nyere ka puhuna. Senang kakolotkeun kitu Pak. Kitu di antarana obrolan antara Pak Sugani jeung Ibu Sulastri. Duanana pada boga sikap jeung pamadegan anu sarua. Miharap Tuti nu jadi anakna bisa gancang nangtukeun sikapna, bisa narima Solihin jadi batur hirupna. Malah tematak aneh mun dina obrolan teh jadi kasabit ngeunaan Dipa da puguh teu bisa dibantah. Sarta Pak Sugani jeung Ibu Sulastri ge surti. Dina hatena mah Tuti teh masih keneh tetep bika cinta ka Dipa. Sedengkeun Dipa anu disabit dina obrolan harita di kamar kerjana keur narima kedatangan Boni anu ngahaja datang nepungan ka Dipa. Harita Dipa langsung tumanya ngeunaan kapentingan Boni pangna datang nepungan dina waktu harita. Kumaha aya naon, Bon? Punten Boni ayeuna tos ngarewong waktos sih Kang. Iya Kang Dipa. Isin-isin ge kapaksa we ieu teh nyarios kitu. Punten we kumaha wantun Kang ah. Tapi upami henteu nyarios malah bingung deui ka Bonina oge. Nya sok we terbuka tuh Bon. Kumaha rek bicara masalah naon Boni teh? Ya tuh kudu era jeung karagok Bon. Kang Dipa pan geus nyarita ka Boni.
Mun boga masalah anu emang kudu diobrolkeun ka Akang, caritakeun we ka Akang. Cik, kumaha aya naon? Aya naon, Bon? Boni saterusna ngajelaskeun pamaksudanana rek nginjem duit ka Dipa. Kituna teh lantaran Rudi moal waka bisa mayar heula pinjemanana ka Boni, sabab mun dina waktuna gajihan dipake mayar heula ka Boni. Jelas Rudi moal bisa mere bantuan ka bapana anu butuh biaya keur berobat jalan. Sedengkeun Boni oge sarua butuhna deui. Mun Rudi henteu waka bisa mayar pinjamanana ngalung harti keur biaya sapopoena tangtu Boni bakal minus. Dina kayan anu tetep tenang harita Dipa ngabandungan karena caritana Boni. Sanggeus ngarasa cukup nerangkeun pamaksudanana harita Boni mungkas caritanana. Tah janten kitu Kang Dipa. Boni kapaksa nyaros ieu teh mana we Kang Dipa tiasa nulungan masih heula pinjeman gitu Kang. Ari bade saklek tegas gitu. Boni emut kana cariusan Kang Dipa. Urang memang kedah tiasa silih tulungan. Kitu tah Kang Dipa. Munda henteu tega deui. Ari dugikeun ka henteu nulungan mah Kang. Naon anu dicaritakeun ku Boni ku Kang Dipa ka harti si Bon. Ka ayeuna mah Boni geus henteu kudu ngarasa bingung. Engke dina waktuna gajihan ku Akang rek dicumpunan pinjaman Boni ka Akang ya. Jadi geus henteu kudu mikirkeun masalah eta. Ayeuna mah Boni lebih baik konsen we kana pekerjaan. Kitu tah Bon ya. Boni jadi hegar paromanana ngemplong hatena sabab Dipa tetela bisa nulungan ka manehna. Duh. Nuhun atuh pami kitu mah Kang Dipa. Tapi punten we sakali deui punten nya Kang nya. Boni tos kumaha wantun dugikeun ka waleh terus terang ngeunaan ieu kaayaan gitu. Saya sanes bakatku bingung ieu teh Kang. Cenah naon. Geus lah untuk kudu bingung ayeuna mah Bon nya. Sabab geus aya jalan keluarna. Hubungan Rudi jeung Boni ulah nepikeun ka goreng ngan saukur gara-gara ku masalah uang. Cek Akang oge memang sakuduna saling bantu jeung silih tulungan teh. Komo ieu kangaranan jeung babaturan sapagawean. Kawan tu boga karepah maksudan apa Rudi teh mikanya ka kolotna. Leres kitu pamikiran Boni oge Kang. Mudah-mudahan we ramana Rudi nu aya di Garut oge sing enggal pulih deui kasehatanana saperti samulanya Kang. Supaya Rudi oge henteu teras-terasan ngaganggu dina kerjaana. Boni neraskeun deui kerja ya Kang nya. Boni geus kitu mah terus pamitan rek neruskeun di gawe. Henteu lila ti sanggeusna Boni kaluar ti kamar kerjana. Boni terus indit sabab aya agenda, sabab jam 1 rek aya presentasi di calon rekanan perusahaanana. Ningali Dipa indit Rudi anu henteu weleh merhatikeun kana setiap gerak-gerikna Dipa, harita Rudi jadi terus penasaran. Dina jam istirahat harita Rudi ngahaja dahar di kantin sameja jeung Boni. Bari ngahanca alas masing-masing harita terus ngobrol. Boni anu harita ngamimitian muka obrolan. Saya tadi geus datang minta tulung teh ka Kang Dipa. Masalah pinjaman uang Rudi. Bari rada era geda kumaha atuh. Nya saya terus terang we balaka Rud. Terus kumaha responna Dipa? Ya saya geus teu bingung. Sabab Kang Dipa bisa ngerti serta memahami karena kondisi saya sih. Anu memang aya hubungan jeung Rudi. Nah make jadi terus dikaitkeun jeung saya sagarupa. Pan anu pinjam uang teh Boni lain saya. Suka aya wae ente mah. Ya pasti terkait atuh Rud. Sabab saya terus terang pangna pinjam uang teh lantaran didinya can bisa ngembalikan uang nu dipinjam. Sabab anu jadi bapak di lembur butuh keur biaya berobat jalan. Berdasarkan alasan saya seperti itu, Kang Dipa bisa mengerti dan memahami akhirnya menyanggupan nulungan. Jadi engke dina waktu gajihan saya dikasih pinjam ku Kang Dipa. Saya bicara apa adanya Rud.
Aslina saya mah. Jadi tuh kudu kasinggung. Rudi ngahulang sakedeung bae terus nyarita deui. Oke. No problem, Bon. Oke. Ya, nya syukur we ari berhasil mah di panulungan ka ente. Tapi tadi Dipa gedingan terus ini teh ka mana cenah, Bon? Ngobrol ke saya mah reka calon rekanan perusahaan. Aya presentasi jam 1 cenah. Ya, kaitanna dengan masalah marketing eta mah Rud. Oh, mau pulang di kantor mun kitu mah nya. Ceuk Rudi jadi terus tetelepek ngeunaan ka Yandipa. Ya pasti pulang di kantor atuh Rud. Yang namanya presentasi kan tidak akan lebih dari 2 jam. Kan Dipa teh ya orangnya disiplin. Ngobrolna ka saya mah pulang deui ka kantor cenah. Sabab masih kena aya bereskeun. Teu kudu aneh, Kang Dipa memang sering lembur. Karena rasa tanggung jawab pada pekerjaan, Rud. Cek saya mah lain tanggung jawab teuing eta mah, Bon. Cari muka eta mah. Biasa nu cari muka ka bos mah eueuh bedana jeung pencilat eta mah, Bon. Jadi keur saya mah geus ngarti lah kana permainan anu kawas kitu mah. Yang namanya penjilat mah sudah pasti bakal kitu eta tindak lakuna hayang kapake ku bos lah. Anu mata keur saya mah geus apal kana trik-trikna jelema anu carmuk mah. Nya cari muka. Ayo dia punya anggapan kitu. Ya terserah di dinya. Ngan ari keur saya mah jelas sosok Kang Dipa seharusnya menjadi contoh keur bawahan atawa anak buahna Rud. Punya dedikasi tinggi dan punya loyalitas terhadap perusahaan. Saya gak ngerti. Ke Rudi mah apapun yang dilakukan ku Kang Dipa, sekalipun itu positif, tetap bakal dianggap negatif. Tapi ke saya mah tidak akan berdebat masalah itu, Rud. Pancek Rudi oge. Rambut sama hitam, tapi pikiran mah kan bisa berbeda. Misah badan, misah nyawa. Jadi wajar mun beda dina sikap jeung pamadegan atawa pendapat teh, Rud. Geus diomongkeun kitu ku Boni mah harita Rudi jadi henteu terus kapapanjangan deui dina ngobrolkeun masalah ka Yandipa. Rudi leuwih ti heula nganggeuskeun daharna. Geus kitu terus mulu kaluar, bari ngelepus udud Rudi ngomong sorangan dina jur hatena. Tadi suki-suku aing geus dituduhkeun ka endang kampak. Ngeunaan si Dipa anu kaluar tina jer mobilna. Kaayaan mobil jeung jelemana tadi geus digambar ku nang kampak. Saterusna manehna jeung babaturanna rek kana motor. Nyegat si Dipa bakal ditindak. Aing kudu ngawas ke dieu mah ti kaanggangan. Ulah nepikeun kajadian kawas si Jompang. Ari kana duitna jero tas koplok teh si Wabolak. Si Blakutak Tungtung. Ari pagawean teu ceuleuh si kurang ajar teh tah, si bangsa sayam. Wis 2 kali, aduh. Memang maneh beruntung Dipa. Tapi nu ka 3 kali ayeuna mah maneh geus moal bisa ngahindar. Si Indang Kampak teh geus pangalaman atuh. Masalah ngecrek jeung ngadodet sasaran anu jadi korban mah. Minimal maneh jadi jelema anu cacat moal bisa gawe deui sa Dipa. Rasakeun sakoplok. Pokona mah aing can punah. Lamun sia can ngacampar jadi bugang sia. Kitu galecokna hati Rudi dina waktu harita. Caritaan Boni tetela bener. Sajam deui ka bubar jam kerja. Harita Dipa datang di ka kantor. Waktu bubar jam kerja harita Dipa henteu ieu. Mun setiap gerak-gerikna harita terus diawaskeun diperhatikeun ku Rudi. Ningali Dipa geus asup ka jero mobilna harita Rudi anu aya di tempat parkir motor. Nyerenge seri sorangan bari ngagerentos di jero hatena. Maneh memang moal sadar sa Dipa. Mun sagedeung deui bakal aya bahaya nu tumiba sarta kanggapan ku di maneh sia. Rasakeun sakoplok. Geus cukup gede jumlah duit aing nu dikaluarkeun ku aing. Gara-gara maneh sa Dipa. Anu mata ke anu terakhir ayeuna mah geus moal aya istilah panggih jeung kaberuntungan sia. Pokona mah daguan we sagedeung litina ka si Indang Kampak dijebret di dinya sia. Si Indang Kampak nu bakal ngagawean maneh sa Dipa.
Kitu garecokna hati Rudi dina waktu harita. Sedangkan nang kampak anu keur dipikirkeun ku Rudi harita keur ngobrol. Rudi boga kayakinan maksud hasud niat deleka kadipa anu geus 2 kali gagal, tapi anu katelu kali mah geus bisa dipastikan bakal aya dina kalancaran. Kitu cek ijiran Rudi dina waktu harita. Waktu mobil Dipa geus aya di jalan raya. Dina jarak anu rada anggang Rudi harita terus nguntit mobilna Dipa. Di lebah jalan anu teu pati rame, teu loba teuing kendaraan, harita nang kampak jeung saurang baturna make motor dikebut. Maksudna mah rek nyiap mobil Dipa ti belah katuhu terus dipepet mobil Dipa sina ka sisi. Tapi batuna nang kampak ti hareup aya mobil truk keur ngangkut beas karungan. Setang motor belah katuhu kasenggol ku eta truk anu ceger galeong. Motor galeong. Nang kampak kabantingkeun ka belah katuhu asup ka kolong truk. Supir geus kagok remna ditelat artukna awak nang kampak kakeleng ban tukang. Kadenge sorang ngagrowok nang kampak adungan sakedeung saterusna bareng jeung truk. Bareng jeung truk eureun nang kapake geus teu ngalungsar eueuh nyawaan. Lumangsungna kajadian di luar dugaan kajadian Rudi ngerem ngadadak ti tukangeun aya mobil Land Rover anu keur laju. Lantaran Rudi ngerem ngadadak mobil Land Rover nubruk motor Rudi ti tukang ceger. Rudi ngagero kaget kabantingkeun ka hareup. Tadina rasa maneh helm teu ditalikeun dina waktu ditabrak ti tukang helm teu ngagoloncong. Sedengkeun Rudi ti banting satarikna kana lebah trotoar. Leungeun katuh Rudi ti jikas potong. Sedengkeun tarangna langsung bencenong. Rudi saterusna teu inget di bumi alam. Dipa kapaksa jadi ngeureunkeun mobilna terus kaluar ti jero mobil. Babaturan nang kampak mah teu nanti anu nyungkruk ka hareup saukur babak beungeut jeung leungeunna. Kaget lain dikieuna Dipa waktu ningali anu ngagoler dina luhur trotoar teh Rudi. Nu aya di jero mobil Land Rover oge kaluar 2 urang lalaki anu kawilang ngalora keneh. Rob jalma jadi daratang. Telila datang 2 urang polisi lalu lintas kana motor. Dipa jeung supir truk kitu deui supir Land Rover jeung babaturan nang kampak anu henteu tatuparna. Harita dipente kateranganna ku polisi lalu lintas. Akhirna bisa disimpulkeun kasalahan anu utama mah motor nu dijalankeun ku batuna nang kampak anu geus maling jalan ka beh katuh teuing. Kituna teh lantaran gempeuran atau gempeureun ku nang kampak dititah nyiap ka beulah katuhu. Padahal ti hareup geus aya truk anu laju dina kacepatan anu lumayan. Dipa da puguh ka anak buah harita jadi nguruskeun Rudi nu terus dibawa ke rumah sakit Rancabadak atawa Hasan Sadikin. Waktu Rudi sadar harita manehna geus aya di kamar pasien digigeureun ranjang pasien diuk Dipa. Puguh we Rudi jadi kageteun terus ngomong lalaunan bari sumengirnahan ka nyeri. Geningan aya Kang Dipa. Akang anu geus mawa Rudi ka rumah sakit Rancabadak. Ulah wa kalau bagerak Rud. Eta leungeun katuh Rudi potong. Ngan hadina we henteu nepikeun ka geger otak. Teu kudu kaget Rud. Mun tarang ngajendol kitu da puguh tibanting kana trotoar. Ngan kumaha? Adi Pak, waktu selesai gitu.